سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usholli wa usallimu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shadaqallahul azim. Wa qala Nabi Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan fihi ilman yaltamisu tariqan ilal jannah. Alhamdulillah, tawis syukur urang sadaya kadat Allah Subhanahu wa taala. Urang dina isaah masih kena dipaparinan kesehatan, masih kena dipaparinan yuswa, masih kena ditakbirkeun ku Allah taala. Diukum puluh pakrab diukum patepak para dina ieu majelis. Rela nganturkeun harta banda, rela nganturkeun keluarga, rela nganturkeun kesibukan anu sanesna. Rehna didawuhi nu ayeuna bari dikhususkeun kamu nembrakeun rasa syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala. Pada mana pamugi usumpingna urang ka ieu majelis
jika jantan sabab wasilah Allah melusurkan rahmat di keturang sadaya, Allah melusurkan taufik hidayah maghfirah di keturang sadaya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kabilangga kahatur kapayunan palaksana yang guru atau sangat-sangat bersyukur di hormat. Kabilangga kahatur kapayunan Habib atau sangat-sangat bersyukur di hormat. Kabilangga kahatur kapayunan bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda, jaga pemudi, santriin, wasantriawati. Alhamdulillah selalu hadir karena ieu majelis. Sabada asin kuring mengaturkan salam silaturahmi dengan tahiyatul Islam. Menggaul sadayana sesarengan menjadikan puja kepada Allah Azza wa Jalla menguasai alam dunia. Puji tetap ke Allah anu Maha Suci mengawanci ieu bumi. Tafakur tasyakur jeung tadabbur tetap ke Allah anu Maha Ghafuur. Anu salamina ngurus ngatur ka jalmi-jalmi anu salaluhur, tur ngurus ngatur ka jalmi-jalmi anu halaluhur. Anu mana alhamdulillah pengalaman kudrat iradat Allah Ta'ala, pengalaman biaudillah Allah Ta'ala, urang biasa melekahkan sampean ke ieu tempat. Pemugi ieu tempat jika jantankan hiji saksi anu jaga baris ditubarkeun sareng haridwan Allah Ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tegakkeun salawat sareng salam tetap ka junjungan Allah, yakni hakim tertinggi anti korupsi, jaksa termulia anti durhaka, profesor anu paling kasohor, insinyur anu paling masyhur. Beliau satu-satunya manusia yang mampu membawa umat dari zaman jahiliyah menuju zaman ilmiah, tina zaman jelema-jelema haram jadah sehingga mampu jelema saling sujud di luhur sajadah. Yakni Habibana wa Syafi'ana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tegakkeun kakulawar dina kepada sahabatna, kepada tabi'atna anu malah mandar dumugi ka urang sadayana, anu mana mudah-mudahan suatu harapan urang sadaya kaakan umatna Kangjeng Nabi Muhammad tur kenging syafaatun mana jaga jiwa jajawal hisab. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Hadirin supaya kenyang palungti kana wangtos lebina acara buka isin kuring dicekapan sakitu wae. Mangga supaya sekampung barokah ya acara urang kawitan wae bacaan basmalah sasaranna. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau urang lanjutkeun kana acara saterasna bukasna pembacaan ayat suci Al-Qur'an beserta shalawat. Anu insyaallah pada dikabayangkeun ku Ustaz Pagarsana Khairuddin. Maka waktu segala tempat disangkakeun kana